Kang, cek si Uwa, pamuda nu kamari dibawa polisi teh panjang tangan cenah. Pantesan atuh. Sok cukat cokot mah. Lain sok cukat cokot, panjang tangan. Heeh. Panjang tangan teh maksudna sok cukat cokot, poak paok atuh nya. Tapi da leungeunna mah teu panjang, Kang. Sarua we jiga urang. Eh nya, ari leungeunna mah sarua model urang. Maksudna disebut panjang tangan teh istilah kenaan sifatna. Nah, jol kana sifat. Pan sifat parati halis. Lain sifat eta, maksudna sifat teh kalakuan. Padahal mah ngomong we nya, Kang, maling kitu. Jol-jol kana leungeun, kana sifat teu nyararambung. Kos dina film wae, leungeun bisa manyangan. Gitu.